Ren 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 kiki ren ren ren. Eh, saha eta ha? Make kacamata sagala, make topi, coba suku dibungkus, make sapatu. Heh beuing temen euy. Coba seungit. Eh, geuning ente man. Di meni ayeuna. Ieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Ieu ngopi ieu. Ieu ieu aya keneh aya ngopi ieu. Tah ngopi. Sok kopi teh. Aya keneh dua deui ieu. Tah. Lalawuhna nanganyuk-nganyuk acan tibi encas. Heeh. Kopi-kopi nu kamari bae bari oge lah. Raos ieu cobaan geura. Yeuh, kameni bae mani geus sabaraha taun eueuh ngalelep. Ayeuna mah gining. Kasep. Eh, uing teh atuh ngaranna ge di kota. Heeh, di mendi ente. Uing mah di Bekasi. Di Bekasi atuh. Heeh. Oh, heeh kitu nya euy. Heeh. Yo, uing mah geus sagala gableg, imah gedeg. Duitna lobak, motor dua, mobil dua, nu mitoha-mitoha ogenan. Heueuh darajat atuh euy. Heueuh lah. Pokona mah di kota pi, ulah hayang di kampung. Coba maneh mah bau. Kitu euy maneh bau tuh kapal terbang, mau bau tujuh rupa. Bing maneh mah. Lah, sia masuk angger kitu bae, ngajak bae gelut ti baheula. Heureuy atuh Ping, maneh kudu serius bae. Kos aing ieu geura awet ngora, ulah kitu maneh eta mah sia mah geus aya. Lah, pokona mah kenang jambuna sagala heueuh puguh aing lah, keun bae lah, ulah diomongkeun. Ngopi bae ayeuna mah ieu. Ngopi, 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 ngopi. Heeh. Ieu. Di Bekasi heeh. Ari sia Ping di meuni bae. Aing mah di dieu minangkana teh sok ulin bae ka ditu ka dieu lah. Ngajedog di imah eueuh gawe. Heeh, kitu atuh. Biasa sok reunian. Nya heueuh uing mah unggal taun oge reunian keenggeran tas lebaran reunian. Sok aya si Juasi, aya si Juasi, si Ai Mulki, Apong nu leutik-leutik gendut geuning tah eta aya osok. Aya si Sahdi anu kawin ge geus 2 kali coba ka awewe. Lah sia mah angger sok kitu bae. Bae atuh man kapan kun loba heureuy. Heueuh lah. Heeh heeh. Atuh sabaraha bati Ping ayeuna. Lah boro-boro uing mah jualan cilok, acina mahal, jualan batagor, tahuna cenah eueuh nu nyieun. Atuh meureun kamari geuning kana balong kalaka bedah, barolong brakeuyeub, ngajual es ayeuna mah keur usum hujan, ngajual eta lah sagala pokona mah sagala kana sagala. Kamari kalakah kana kerupuk, kalakah ngapung cenah geuning ampang. Kana bebek kalakah kana meri kalah di bebek-bebek, coba merina ampang bisa ngojay. Ngapung dina cai ogenan. Ngamang. Eh, sia mah batur mah sia makan kana rugi eta mah lain bati ieu atuh Iping eta mah rugi. Uing mah nanya ogan bati. Bati naon? Bati teh batur mah nanya bati teh kana anak lain kana materi ieu. Da puguh aing mah geus beunghar sia mangan kana rugi jeung rugi. Oh, kitu. Heueuh, da nu ditanyakeun batur mah lain naon? Lain materi ieu, lain duit ieu, sagala. Oh, kitu. Heueuh. Atuh bati-bati teh anak heueuh, bati sabaraha, anak lalaki sabaraha, anak awe sabaraha. Oh, oh oh bae gedebul sia mah ti baheula geunan. Dasar otak udang ka ulu-ulu. Batu mah nanyakeun bati teh anak. Pantesan sia mah teu maju-maju. Deuleu aing mah di Bekasi mah. Kareta ge maju, mobil maju. Oh kitu. Oh oh bae. Geus lah, sia mah aing mah rek init, rek ka si Sahdi, rek silaturahmi. Ah, mana mah teu puguh, kitu belegug. Atuh.